Alhamdulillahilladzi bi'izzatihi ya'tazul mu'minun wa bi'inayatihi wa taufiqihi yahtadiz zalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Ibu-ibu dan juga para pemuda, alhamdulillah karena nikmat sehat dan waktu luang kita bisa sama-sama kembali melanjutkan kajian yang sempat tertunda dan terjeda karena memasuki bulan Ramadan dan libur selama 1 bulan Syawal. Jadi 2 bulan libur nama nyebu. Biasana montos libur ngawitan sok rada jika sekolah we nu kabayang teh pokoknya mimiti lebat sasalaman. Kira kurang pada sasalaman nungkul wih we. Itu yang tergambar ku barudak sekolah ngawitan lebet teh gitunya. Hari ini kita akan coba lanjutkan bahasan yang sempat tertunda. Waktu itu baru sampai surat An-Naba, surat ke-78. Tos beres tabu surat An-Naba teh. Keun we Bu nya, ari ngartos jeung teu mah. Panu pokona urang bade naon? Bade ngaos ya Bu. Da bab ngartos jeung teu mah itu urusan rezeki gitu ya. Tangtos ari rezeki mah tos aya anu ngatur. Sanes urang anu maparin gitu. Urang mah nyiapkeun wadah ke ku Allah di kocoranana gitu. Wadah siapkeun cing ageng saageng-ageungna nya. Ciga hujan ilmu teh rezeki seperti halnya hujan. Hujan begitu deras, nah, siapkeun wadah cing badag. Eusi pinuh wadah teh. Aya wadahna anu saukuran botol sakitueun, aya nu wadahna sacangkireun eusina sacangkir sesuai we sareng wadahna masing-masing. Aya wadahna badag, emberna badag, alus, cerdas, pinter, hanjakal emberna tibalik. Ngeusi moal da Bu. Moal kitu nya. Insyaallah di dieu mah moal aya nu tibaralik lala. Narang karak. Hari ini kita lanjutkan surat An-Nazi'at. Kita perkenalan dulu, tidak akan seluruhnya kita bahas, tetapi beberapa ayat atau bagian yang pertama dulu gitu ya. Hari ini kita pelajari surat An-Nazi'at. Saya baca terlebih dahulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa wan nasyitati nashta was-sabihati sabha fas-sabiqati sabqa fal-mudabbirati amra. Sampai ayat 5 dulu. Kata Allah, demi malaikat yang mencabut nyawa dengan keras. Yang kedua, demi malaikat yang mencabut nyawa dengan lemah lembut. Kepada siapa dengan keras, kepada siapa dengan lembut. Nah urang ke dicabutna dengan keras ciga ditagih atawa dengan penuh lemah lembut ciga bade nambut. Duh ka atunya Bu ke ya teh saha anu kasar teh saha anu lembut teh, nanti kita akan lihat tafsirnya. Yang ketiga, demi malaikat yang turun dari langit dengan cepat. Nah si ekspres ya teh atawa naon ya, dan malaikat yang mendahului dengan kencang, dan malaikat yang mengatur urusan dunia. Tah 5 ayat heula we nya. Surat apa? Surat An-Nazi'at. Surat keberapa?
surat ke-79, surat An-Nazi'at surat ke-79. Apa artinya nazi'at itu, Bu? Naza'a mencabut. Ieu nuju ngadongengkeun malaikat. Malaikat yang mencabut naon? Mencabut nyawa. Aya anu gorko, aya anu nashto, aya anu keras, aya anu lembut gitu ya. Ini surat An-Nazi'at surat ke-78, Makkiyah Madaniyah. Makkiyah. Sok kan ong heula teh naon, gua datang ke kamera. Ya kamera mah ka abi teh naon kieu gitu deui. Sabaraha ayat, Bu? Sanes nu ieu An-Nazi'at 40 ayat nu bade dipelajari 5 ayat heula sabagian tah teh gitu nya. Bagian yang pertama satu segmen lah gitu. Lamun film si Andin mah episode kahiji. Nah. Sanes hari Ibu. Ya, ini termasuk Makkiyah. Artinya ayat ini, surat ini diturunkan sebelum Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah. Dan diantara ciri-ciri ayat Makkiyah atau surat Madaniyah, ciri nate biasana ngobrolkeun tentang hari kiamat, Al-Qari'ah, Al-Jalzalah, amma yatasaalun, ngobrolkeun tentang mukmin kafir. Itu di Mekah itu tidak ada keputusan hukum atau tidak ada tuntutan, tidak ada hukum, hanya menentukan pada jadi mukmin, pada kafir. Enak nya, can ada kewajiban sholat, saum, haji dan seterusnya. Matak aya jalmi ditarosna atuh sholat, abi mah periode Mekah. Wah buat teh sarolat teh masih kena periode. Aduh. Nah, ini ada 40 ayat. Nah, ini bagian yang pertama. Ibu perhatikan, ujung-ujungnya sami. Wan naziati gorko, bunyina ko sami a nya. Wan nasitati nasto, wasabihati sabaha. Sami kan ujungnya a. Kemudian yang keempatnya fasabiqati sabaqo, palmudabbirati sadayana ujungna sami a. Nu kitu namina naon Bu Mas Emut? As-saj'u atanapi anu disebat dina bahasa Sunda mah naon? Murwa kanti eta. As-saj'u dina bahasa Sunda mah disebat teh murwa kanti. Hari Kemis hidup harus optimis. No. Ya, Kemis optimis gitu. Sok sanaos usum tiris. Ya, pokoknya asal is we tah, asal ujungna sami teh nu kitu disebatna naon? As-saj'u atanapi murwa kanti. Tah ku ibu teh perhatoskeun, ketika kita jeli memperhatikan ujung-ujung ayat, maka itu akan membantu kepada hafalan. Kayak pas ibu ngapalkeun teh wan nazi'ati gorqo. Surat An-Nazi'at mah pasti tungtungna bunyina a. Gorqo wan nasitati tuh mulai nu maca wan nasitati nasti. Ya lagi cek teka enakkeun raosna nya kabubingna tidak enak gitu. Wan nasitati nasto wasabihati mulai we nu maca wasabihati sabahu da teu enakkeun ujungna teh sami. Itu akan membantu ya. Silahkan ibu yang sedang berjuang menghafalkan Quran, yuk apalkan Bu. Sabaraha we apal nanya? Kabujeng sadinten saayat sae, kabujeng sadinten 2 ayat lebih bagus, 3 ayat jauh lebih bagus, sehalaman jauh lebih bagus lagi. Ibu sadinten sabaraha ayat? Ari ibu nadeun kumujeng. Maca ngapalkeun ibu, tahapana tos dugi ka mana? Oh maca Ustaz, tapi lamun maca hayu, lamun ngapalkeun keula cenah sok barho da eta ari ngapalkeun teh, ngapalkeun 5 ayat anu poho 7. Tak kawar cenah rugi ieu mah nya. Tah Bu, lalaunan aya di satu tempat mah di Cicalengka. Nah, itu
dibina Bu, si para orang tuana, si pemudana itu dibina. Aya bidang tahfidna di dia ge aya sanes tema di pemuda namina Julfikar. Kamana Julfikar? Oh iya tanu ya Bu. Sok bina bagian tahfidnya ngapalkeun pemuda teh. Makanya Ibu di rumah punya anak-anak, punya remaja, punya pemuda, sok gabung sareng anjeunna gitu. Belajar tahfidnya dulu. Kayak aya nu teu acan tiasa lancar maca Quran, aya bagianana anu maca Quran. Mas Ilham teh ya. Terang Ibu Mas Ilham? Anu mana? No. Makaling direkam tah nu jabrik cek ibu-ibu. Tah bagian maca Quran ke aya Mas Ilham. Ieu bagian tahfidna aya, tenangnya bahkan sampai kepada bahasa Arabna aya. Dugikeun ka aya budak eta Bu, di SMP tidak mengenal baku pesantrennya. Terus geureuy dugikeun ka ayeuna teh tos dugi kana praktek baca kitab gundul. Bu nya ninggal kitab gundul teh jeung langsung we hoyong maca. Ibu ninggal kitab gundul kumaha? Odo liur. Sami Ibu tah urang kali eta teh mimitina mah atuh Ustaz cenah abi masuk lieur pas maca kitab teh gampang, ari pas maca kitab lieur mah mekal we bodrek. Kepindah liurna kana bodrek. Nah Bu di sini ada ya, silahkan Ibu kalau punya anak, punya cucu, punya saudara masih belia SMP, SMA, tidak masuk pesantren juga tidak apa-apa, yuk gabung bersama kami, urang sasarengan ya Bu, urang sasarengan keun teu tiasa maca, aya bagianana nu ngalanceurkeun maca, anu tos tiasa maca neukeun ka tingkatanana tos dugikeun ka ngapalkeun, sio ada bagiannya sampai neukeun ka anu bagian baca kitab pun itu ada bagiannya gitu ya Bu. Nah, kita lanjutkan nih Bu. Dinamai surat An-Nazi'at, kunaon surat An-Nazi'at dinamianana dingaranana surat An-Nazi'at karena diambil pada ayat yang pertama wan nazi'ati tah aya lapat eta aya lapat wan nazi'ati tah dipasihan nami surat An-Nazi'at teh karena ada bunyi ayat yang pertama ini yang artinya adalah malaikat yang mencabut nyawa dengan keras, henteu lalaunan, henteu lembut, teu sugan punten heula langsung ngaguru nya, teu sugan masihan aba-aba nga-WhatsApp heula, henteu, langsung mencabut nyawa dengan keras. Kepada siapa? Nanti ada pembahasannya. Kasaha keras? Geuningan kadituna mah wan nasyitatin asto, aya nu dicabut nyawana dengan lembut, dengan tenang, dengan nyaman. Husnul khotimah teh apa nginten? Bu hoyong nu mana? Hoyong nu gorko, hoyong nu nasto. Didoakeun Bu, sadayana nya cing nasto. Teu cukup ku amin. Nya budak ari mati mangke nasto jeung gorko eta mah akibat. Kumaha ayeuna? Koma poe ayeuna? Apa kata para ulama? Pak mau beramallah, gorko nasto malaikat datang kepada kita, apakah dengan mencabut nyawa dengan keras ataukah dengan lembut, itu tergantung amal kita hari ini. Kuma amal urang poe ayeuna. Makanya kata para ulama, wahai Bani Adam, wahai manusia, ketika kita lahir, orang yang ada di sekitar kita menangis. Bunya gedean urang sok tinggal gaduh putra ngalahirkeun incu berarti nu aya di sekeliling teh menangis karena gembira salamet bayina, salamet ibuna atoh kacida. Komo incu mimiti mah 8 bulan haben we ditaroskeun dok iraha atuh. Haben ditaraskeun nya tos solo hoyong mangku incu mimiti gitu nya. Terus Bu, orang yang ada di sekitarmu menangis ya. Nah, sementara nanti ketika wafat, jadikanlah orang yang sekitarmu itu justru orang yang di sekitarmu bahagia, tertawa. Ketika kita wafat harus bisa membalikan kondisi itu. Urang nuju lahir nangis, gerwek nangis geningannya, dan itu harus Bu, ketah eta teh. Ketika bayi lahir tidak nangis, itu dikatakan ada masalah.
itu dikatakan tidak normal. Matak di rumah sakit sok digebugan, aduh digebugan naon atunya, ditepuk-tepuk aya digebugan mah da kabayang jeung karek lahir digebugan. Ditepuk-tepuk kan si pantatna teh gerewek nangis, aya nu begitu brol langsung nangis, aya nu begitu brol 5 detik nembe nangis, 10 detik, aya nu tepuk-tepuk setengah jam nembe gerewek gitu. Cigana mampu gampil lamun hoyong orok nangis bapana asongkeun. Pas lahiran teh asongkeun bapana gerewek yo nangis gitu. Nah itu harus menangis ketika kita lahir, kita dalam kondisi menangis, orang yang ada di sekitar kita tertawa bahagia karena kehadiran kita. Balikeun tiasa teu. Ketika kita nanti wafat, kitalah yang tertawa, orang yang di sekitar kita menangis sedih karena kehilangan kita. Tiasa teu dibalikeun, tong ieu mah dibalik. Nalika urang lahir carurik, aduh aya orok eta. Pas ulang nganturkeun pas maot, alhamdulillah urang syukuran. Ayeuna mah aman popoyan, motor aman, teu kudu dikunci pantau jong-jong pokona mah sendal moal aya nu nyabat. Dan lain sebagainya. Kuncina hiji hoyong biasa ciga kitu teh apa? Yaitu fa'mal. Tidak sedikit orang yang merasa kehilangan karena kehilangan seseorang. Kapungkur mah aya keneh Pak Haji meresan masjid teh teu hese, kenteng bocor wae mah, kaca pupus wae mah, hoyong ngecat wae mah, ayeuna tos teu aya mah nya meuni karaos. Nah, itu merasa kehilangan. Sanggupkah kita mengembalikan kondisi tersebut? Mengembalikan kondisi orang yang di sekitar kita ketika kita wafat menjadi orang-orang yang sedih karena kehilangan kita, karena kewafatan kita. Sudah banyak contohnya Bu, termasuk guru kita ya, Al Ustaz Eka wakil ngantunkeun, luar biasa Bu. Ketika meninggal ya, jenazah belum sampai, umat sudah menunggu tos teu kuat, hoyong naon, hoyong nyolatan terus sampai tengah malam Bu itu, sampai pagi, bahkan sampai jenazah dikuburkan. Sampai jenazah sudah dikubur, masih banyak pelayat yang datang untuk mensolati. Kenapa? Hiji kuncina mah da boga aman. Coba gue lamun urang na pikacuaeun keur di dunia nya pikacuaeun, pikasebeleun, lanjut teu dibayar. Gitu, ngazolim ka batur, wah dan lain sebagainya. Kira-kira batur kitu moal. Boro-boro kitu nu aya ge naon? Atau we cenah syukur cenah lieur hirup oge. Tuh bahasana teh kan gitu ya. Nih, nanti kita lihat apakah kita termasuk yang nasto atau kita yang termasuk yang gorko. Itu kuncinya ada pada amal kita masing-masing. Kita lihat Bu. Nih, korelasi atau hubungan tema bahasan surat An-Najiat dengan surat An-Naba. Keduanya memiliki tema bahasan yang berhubungan dengan huru-hara hari kiamah. Dalam surat An-Naba, huru-hara kiamat ditentukan pada ayat penghujung. Inna yaumal fasli kana miqota. Yaumal fasli kana miqota. Terus kan itu nah? Wa futihatis samau fakanat abwaba. Terus yauma yumpahu bisuri fatatuna afwaja. Itu di surat An-Naba. Silahkan dibuka lagi, diperiksa lagi. Maka dalam surat An-Najiat diawali oleh kisah perjalanan hidup manusia ke akhirat, yaitu dari awal dicabutnya nyawa oleh malaikat sampai dengan neraka jahanam bagi orang yang kafir serta surga bagi orang yang beriman. Surat An-Najiat mah surat An-Naba mah ini hubungannya ya. Kenapa surat An-Najiat disimpan setelah surat An-Naba? Oh, hubunganana gitu. Nah, kenapa surat An-Najiat disimpan setelah surat An-Naba? Di surat An-Naba diterangkan tentang huru-hara. Huru-hara kejadian hari kiamat, dipisahkannya antara mukmin dengan yang kafir. Masing-masing berkelompok, bumi terbelah,
si mukmin si kafir ke neraka, mukmin ke surga terus dan lain sebagainya. Sementara di surat An-Nazi'at proses menuju huru hara ini, iya mah kejadian ke huru hara, iya mah proses menuju huru hara itu apa? Yaitu tentang kematian. Iya tentang dicabutnya nyawa. Nah halaman urang ngantunkeun beres urusan manusia. Nah itu timbul pertanyaan. Nah urang biasa Bu ya, lamun kamana nganggo hazmat maksudnya naon supaya terhindar dari virus. Biasa tuh Bu nganggo masker, batur mah 2 lapis, ibu mah 6 lapis. Naon supaya virus tidak masuk, nganggo masker, nganggo hazmat, terus nganggo hazmat, nganggo helm supaya terhindar dari virus. Biasa tuh terhindar dari virus. Biasa terhindar dari kematian. Tah eta mulai biasa menghindar dari virus mah biasa. Cuci tangan kan supaya tangan bersih, terhindar dari virus. Tapi dengan cuci tangan bisa menghindar kematian? Makanya kata Allah, walau kuntum fi burujim musayyadah, sekalipun kita berada pada benteng yang kokoh, karena takut mati, ngadamal benteng, munayuna malu ngadamal peti, ngajagaan supaya malaikat tuh masuk, di payun, di pengker, di kanan, di kiri, hiji deui timur malaikat bisa asup, tutupan, ya kunci malaikat bisa asup, mau tidak enak. Maksudnya menghindar dari kematian nggak akan bisa ya Bu. Aya jalmi sieun ka laut, sieun naon tsunami terjadi atau cicing di bumi ya. Urang cenah jalan-jalan ke Singapura sieun naik kapalna terjadi. Urang camping ke gunung terjadi sieun naon, sieun longsor ya Bu. Ka laut sieun tsunami, ka gunung sieun longsor, ka udara sieun ragrag, cicing we di imah aya gempa katinggal genteng. Manusia itu tidak akan bisa menghindar dari kematian ya. Aya pasukan Bu khusus untuk menjaga presiden. Itu menjaga dari siapa? Menjaga dari malakul maut? Nggak akan bisa. Biasa ngajaga tina musuh manusia, tapi ngajaga tina malakul maut nggak akan pernah ada yang bisa. Dimanapun manusia berada, maka kematianlah yang akan datang menghampiri manusia. Urang tegur sieun maut Bu. Nah, da kematian nu bakal nyamperkeun urang. Mending sieun maut, mending berani mati. Bu, mending berani mati atau takut mati. Berani mati, takut mati. Ibu pada nu mana? Pada sieun maut atanapi berani mati. Kusabawanian, tak jalan kurame tararik kalem we berani mati. Aya deui nu kitu lampu beureumm keneh haben we kikituan. Ibu pada milih nu mana? Berani mati, takut mati. Nah jadi galau hari ibu. Ya kabayangnya kayak kumaha di akhirat ditaruh ku malaikat, ditaruh ku abi wae bingung. Ibu pada nu mana? Pada berani mati, pada takut mati. Takut mati? Oke Bu, ari nu takut mati, mati moal. Mati. Ayeuna nu berani mati. Jadi tungtungna naon? Anger tungtungna mah mawat-mawat keneh mati-mati juga pada akhirnya mah Bu. Makanya kita tak usah berani mati, tak usah juga takut. Pada kenyataannya orang yang berani mati itu juga mati, orang yang takut mati orang mau menjalani kehidupan biasa we. Tapi jangan sekali-kali kita membuat satu amal yang dapat menyebabkan kematian. Komo pedah aral hirup kieu-kieu teuing aing mah. Meni jalar salaki mes-mes kabur barudak
balangor ya ngario sampean karaos mastaka karaos tidak boleh dalam Islam, Bu. Sekalipun kita mengalami sakit yang begitu parah terus teu kuat urang nandanganana berobat ka ditu ka dieu teu damang wae, Bu, harapan hidup, harapan hidup ya, Bu, pokoknya terus teu kuat oleh fisik kita, perih nyeri tiap hari, seul ulap dan lain sebagainya. Kita jangan pernah berharap kematian, tidak boleh, haram hukumnya. Bagaimana tuh kalau mengalami seperti itu? Berdoalah kepada Allah. Apa doanya? Ya Allah, jika saya hidup lebih baik, maka sehatkanlah. Jika ternyata dengan hidup seperti ini, maka wafatkanlah. Minta pilihan kepada Allah. Mana nu pangsaena? Lamun pangsaena hidup, sok atuh sehatkeun. Amun sakirana hidup ternyata seperti ini, wafatkan saja. Tuh punya. Makanya dina hiji saat mah wafatnya justru jadi istirahat bagi sebagian orang. Itu. Nah, makanya kita tak usah berani mati, tak usah juga takut mati. Pada kenyataannya dua-duanya juga berakhir dengan kematian, tapi jangan melakukan amal yang dapat menyebabkan kematian. Sok sanajan hirup begitu terasa pedih. Aya jelema, Bu, eta jo ku bakat aral hirup nyandak tambang nyeun tali nyebu dina naon tatangkalan dahan jo kitu we ngagantung anjeun pek teh dahanna potong ari handapeun walungan isukna nyarita ka babaturana untung aing bisa ngojay erek moal atuh teh sugantenya we berani mati ari pek teh untung bisa ngojay ya, sekalipun kita pada kondisi hidup yang sangat perih, kondisi hidup yang tidak enak, maka haram hukumnya kita mengharapkan kematian. Bukan mental seorang mukmin. Ketika seorang mukmin mengalami hidup yang begitu sempit, hidup yang begitu pelik, mengalami sakit begitu perih, maka meminta itu pilihan, bukan meminta kematian, tapi minta pilihan. Cik anu pangsaena nu mana eta sungkeun ka Allah gitu. Termasuk kita, Bu, ketika menjenguk orang yang sakit tinggal kondisina nya aduh tos hawatos bujang-bujang ngurus istrina dirina wae lompreh dina kasur, berdoa kepada Allah sesuai dengan kondisi yang kita lihat gitu ya, Bu. Nah, kita lanjutkan dulu. Nah, sementara di surat An-Najiat itu membicarakan tentang kematian. Kumaha ya, Bu, rasana mati? Bu, rasana mati kumaha? Mati we. Kayak lagunya amun tos di ditu urang di WhatsApp. Siap, Bu, lampi WhatsApp? Oh, geningan. Ya, pas saya ngantungkeun ditang-tangisan. Lamun cengkat deui kira-kira kumaha? Oh, lalu empat. Ya, nah di surat An-Nazi'at itu adalah proses kematian. Bagaimana rasanya mati? Apakah setelah kematian itu beres urusan manusia? Teras, naon nu dimaksud dengan kematian? Itu tidak mudah, Bu, untuk menjawab seperti itu. Di dalam hadis riwayat Imam Muslim, ketika Rasulullah selesai perang Badar, itu Rasulullah mendatangi mayat-mayat orang kafir. Bahasana dina terjemah hadis nama bangke-bangke orang kafir. Keun we lah da ka si kafir. Bangke-bangke orang kafir. Sampai berkata, "Wahai Abu Jahal bin Hisham, wahai orang-orang yang kafir, sudahkah engkau mendapatkan apa yang Allah telah janjikan kepada kalian?" Bahasana teh kitu, Bu. Entos cenah kengeng naon tos dijanjikan ku Allah ke arah ranjeun ka saha? Ka orang-orang yang kafir. Waktu itu Umar bin Khattab yang ada persis di samping Rasulullah merasa kaget. Nabi ngobrol jeung saha? Jeung jenazah, jeung mayat gitu ya, Bu. Rewas atuh Umar teh. Nabi ngobrol jeung bangke orang kafir. Itu mata Umar naros.
ya Rasulullah, bukankah mereka sudah mati? Kan maranana terus mararawat terus jadi di barangke. Nah biasa kena diajak ngobrol. Rasulullah ngawaler, weh Umar cenah, sesungguhnya mereka yang sudah jadi bangke itu jauh lebih peka mendengar kita ketimbang kita, jauh lebih peka mendengar apa yang saya ucapkan ketimbang dengan kita, dibandingkan orang jeli keneh maranehanana seket ngupingna. Nah makanya Bu, nanti ketika pengurusan jenazah ini mohon maaf, kita perlakukan jenazah itu seperti kepada orang yang hidup, karena masih bisa merasakan. Tong pedah ibu tekel ke suami, saya enak mumpung oh insya Allah ya Bu. Itu tidak boleh, perlakukan seperti halnya kita gitu. Kuci tiis kuci hanet, tidak ada ketentuan kena kuci hanet. Kuci hanet teh bisi naon tuh gitu. Makanya ukur ku kondisi orang, kira-kira ya tiris lain hartosna kedah kuci hanet, mana made kuci tiis oke, kuci es kengeng tuh nya ibu menjadi kengeng sebenarnya. Ayeuna kieu we ibu kersa teh dibakan kuci tiis tuh eta jenazah kersaeun tah ciga kitu, karena masih bisa merasakan. Nah, makanya ketika memandikan ya sama perlakuannya seperti kepada kita memandikan, tertib, hati-hati, apik, tong sagawaya, tong saenakna gitunya, tapi kon kebletok-bletok. Kayak makan jenazah itu jangan Bu, lembut. Ya kumaha we ciga ka urang. Nah, bukan harus oleh air hangat Bu, tapi bisi kondisinya tiris, komo lamun tengah wengi gitu kan. Nah itu diukurlah dengan situasi dan kondisi. Nganggo citiis oke sah, silahkan mangga. Sanes citiis teh sanes cai es, tapi air dingin gitu ya. Nah ketika wafat, ketika mati mendatangi jenazah-jenazah orang kafir, kan aranjeunna teh tetiasa nguping gitu. Saur Imam Al-Qurtubi Bu, yang disebut dengan kematian itu terlepasnya ruh dari jasad. Wihandai lepasna ruh dari jasad manusia, serta beresnya urusan antar ruh dengan jasad. Dalam riwayat yang lain, ketika nanti seorang jenazah dikuburkan, maka jenazah tersebut mendengar deruk langkah saudara-saudaranya yang telah mengantarkan gitu Bu. Mata ke lamun tos ngantunkeun wartosatnya ka kuping gitu. Lamun nyarios kene berarti. Nah, sampai dalam hadis itu diterangkan dan ditegaskan, ketika yang matinya itu seorang mukmin, maka oleh Allah ditunjukkan naon? Ditunjukkan di mana tempatnya di surga. Sebaliknya, ketika yang matinya itu orang kafir, maka dipukul dengan sekeras-kerasnya sampai berteriak, sampai teriakannya itu terdengar oleh seluruh makhluk yang ada di atasnya. Sadayana ku makhluk nu aya di luhureunana ka kuping, kecuali oleh jin dan manusia. Itu kata Rasulullah. Ulangi ya Bu, kecuali oleh jin dan manusia. Hari ini gampang mudah informasi tersebar. Kita sering mendapat informasi terutama lewat WhatsApp-nya. Aya geningan cenah karekam dengan tidak sengaja teriakan seorang jenazah yang disiksa dalam kuburnya. Bu, eta teh geunah dipake ku tukang dagang teh. Teriakan jenazah yang suka nawar sadis. Waduh. Nebikeun kaki itu nebikeun ka aya tuh teriakan jenazah karena tukang mancing. Tahu ku istrina nu keuheuleun. Oh aduh gekeun ka rupa-rupa we didamel eta teh. Dina WhatsApp-nya dibuat. Ini Nabi sudah bersabda bahwa teriakan mayit yang dipukul disiksa oleh malaikat terdengar oleh seluruh makhluk kecuali oleh jin dan kalebet melatiasa karekam gak kan bisa. Berarti ketika kita dapat informasi tersebut tinggal milih, pada percaya karena video, pada percaya karena Nabi, tinggal gitu.
Dan Nabi sudah menyatakan tidak akan bisa terdengar oleh manusia, bahkan oleh jin, gitu ketika mati teh gitu. Nah dengan kematian beres urusan orang tadi teh aku bakat aral ngagantung diri weh nya tabu dikersakeun harita mah jadi naon gantung diri. Nah beres bu kusabab urang bunuh diri masalah, justru disitulah akan ada masalah. Dengan wafat bukan meresan masalah. Wafat itu adalah berakhirnya kesempatan manusia untuk beramal. Saya ulangi ya bu, ketika manusia itu wafat, maka bukan akhir dari masalah manusia, tetapi kematian itu adalah kesempatan akhir manusia untuk beramal. Urang tos ngantunkeun moal tiasa ngaos deui moal ya, ibu tos ngantunkeun entos tong kadararieu deui entos cik cenjara rongjon. Ieu os teu kedah ka dieu deui Pak Haji tong di absen entong. Sok we cenjara rongjon bade ibu heula bade abi heula. Ya bu, ketika sudah wafat sudah ya bu beres gitu tah, beres tidak usah beramal lagi, tekedah ngawas deui, tekedah saum deui, tekedah salat deui. Makanya mumpung masih hidup manfaatkan. Kanggo naon? Kanggo milarian ilmu, kanggo midamel amal soleh, kanggo salat. Sabab tos ngantunkeun mah tos moal tiasa deui. Dalam Quran dikisahkan bu nya ge can kajadian. Nanti di akhirat banyak orang-orang yang menyesal. Ya Allah kembalikan lagi ke dunia, abi bade sodakoh. Ya Allah balikan lagi ke dunia, abi bade sholat. Banyak-banyak orang yang menyesal. Allah mabager sancan kajadian didongengkeun heula supaya naon? Supaya kurang teu kaalaman. Jangan sampai kita menyesal di kemudian hari padahal kita sudah tahu akan terjadi seperti itu. Gitu ya. Nah, nah kita lanjutkan. Nah setelah wafat manusia itu yaitu beres kesempatan untuk beramal. Tos wafat mah kantun nampi amal soleh, kantun nampi sodakoh jariah, aya teu sodakoh jariah, kantun nampi ilmu du dimanfaatkeun, aya teu ilmu urang kokocoran. Tos wafat mah kantun nampi aya teu anak soleh nu ngadoakeun urang. Harapan teh bu eta we tilu. Naon? Waladun solihun, aya teu pepelakan urang cik tinu 10 mata kadu urang kali teh bu tong pameng perak cing seueur. Naon? Da urang teh terang urang kali mana nu bakal ngadoakeun urang nya cing saroleh. Dan kita targetan anak kita menjadi orang-orang yang soleh yang akan mendoakan kita ketika kita wafat, bakal jadi investasi akhirat ya. Tos urang tos ngantunkeun teras we ngocor komo al-fatihah ku ibu diajarkeun mah saha tah budak teh tiasa dempikeun ka bismillah nepi ka waladolin makomna raoseun mahrojna leresnya panjang pondokna leres eta teh kengeng ti ibu tos ngantunkeun urang tos ngantunkeun masih kabagean ngocor teras. Puntennya bu kan teu mustahil dina kehidupan teh aya jalmi teu gaduh murang kali, masih aya kesempatan gaduh teu ilmu nu dimanfaatkeun. Eta murang kali tiasa sujud ti saha nya oge keur tekana diajar sujudna gedeungan ari murang kali mah nya bu sujud cenah. Oh eta teh kikituan silih dupak. Matak sok diparisa nu murang kali jeung murang kalinya da sok kitu atuh ngarenek teh haban oh silih dupak. Silih dupak dibikeun ka keur salat bukbak atuh bu bayang. Da keur diajarkeun maklumnya bu takbirna aya nu keur hoream mah kieu. Rupa-rupa salamna assalamualaikum imam karek assalamualaikum manehna geus ngaberetek. Keun bae da keur diajarnya bu terus tapi keun ka anu sujud cenah sujud angkat tangannya kador kieu. Eta teh sujud punya aduh luar biasa terus diajari. Tapi budak nepikeun ka ciga tiasa kitu ti saha tah tiasa salat ti takbir nepi ka salam karena ada jariah kita
maka kita pun akan dapat bagian gitu Bu eta teh nya. Nah teu aya elmuna sok atuh sodakohna teu terang urang teh tinu mana sodakoh teu apal mana nu bakal jadi jariah mah gitu. Nah itulah yang disebut dengan akhir dari kematian manusia, itu adalah akhir dari kesempatan manusia untuk beramal eta Bu tahnya. Nah setelah manusia itu wafat maka nanti akan dihidupkan kembali, bakal dihirupkan deui nganggo naon lah tuh lamun aya nama Bu casing, nganggo fisikna nu mana Bu? Ibu kan fisikna nu ayeuna punten bunya di dia usiana rupi-rupi parasna oge rupi-rupi tos ngantunkeun bade nu mana casingna bade nu ieu keneh Bu. Antong atuh Ustaz cenah nu eta mah bosen aduh. Bu ketika nanti dihidupkan kembali maka ruh manusia itu akan digabungkan lagi dengan jasad yang baru. Wah moal tong hariwang nganggo nu ieu deui. Mata geuningan eta pun tanya aya nin-nin kasinggung ku Rasulullah. Nah cenah da di surga teh teu aya nin-nin. Ari abi terus nin-nin berarti mau lebet ka mana? Ari mau lebet ka surga teh lebet ka mana? Tah gitu mata kasinggung ya Rasulullah atuh abi kumaha cenah tos nin-nin. Ye di surga teh lain hartosna nin teh ke lebet ka surga tetep we nin nu eta keneh. Sanes kitu. Cek Rasulullah teh nya piraku surga nu kacida endahna, taman yang berbunga-bunga, curcor cai di mana-mana, dieusi rusak atuh. Itu tangke teh digentos butol hariwang nu ieu mah tos ka mana. Digentos ku nu baru buat teuing si bapa ge kalinglap ke mah wai cenah. Mama ieu teh sanes. Reuaseun tah moal Bu moal nu ieu deui ke mah wah di dunia mah pan aya geuningannya krim siang krim malam sakali colek 10 tahun lebih. Bu, 10 tahun lebih muda teh berarti naon? 10 tahun lebih tua. Wih handai Bu, 10 tahun lebih berarti naon teh ya? 10 tahun lebih tua. Kan terlihat lebih muda teh berarti nya tua teh ya, ngan terlihatna tah gitu. Nah, terlihat lebih muda nih. Oh, di akhirat mah Bu, teu kedah nganggo culak colek. Terlihat muda semuanya. Fisikna baru deui nya Bu, organ tubuhna nu enggal deui moal nu ieu nya gentos engke mah moal aya nyeri mastaka, moal aya nyeri patuangan, nyeri tuur, moal nyeri waos moal lamun aya nyeri waos bakal aya tukang oskadon tah. Moal atuh moal ke mah baru deui fisikna ge nu baru deui. Moal ngalamin sakit-sakitan, moal ngalaman ngantunkeun deui, moal aya kewajiban deui moal urang makan tun menikmati hasil dari amal urang nya. Di surga ditemani bidadari-bidadari. Ari ibu di rancangan aku saha? Pan di surga dinu dalilna ge kan kitunya usah-usah nerangkeun ditemani oleh bidadari-bidadari. Ari ibu di rancangan ku saha? Tong hari bidadara. Tong hari wang tenang Bu, aya pasangan anaknya tuh Bu. Nanti ada pasangannya ya ditemani oleh bidadari, bahkan disiapkan pelayan yang siap melayani kapanpun. Eta kanggo ahli surga anu mana nya eta wana syitoti nasto kanggo jalmi-jalmi anu ruhna dicabut secara perlahan, secara lembut, tidak seperti kepada orang yang kafir. Wan naziati gorko. Ibu terang gorko teh biasana dianggo kanggo nyabut panah anu kena kajalmi atanapi ka binatang buruan lah biasana. Masuk aya geuningannya berburu Bu, serep weh kengeng teh berburu Bu. Berburu boleh tidak? Berburu nya berburu moro kengeng teh eta satona kijang misalkan menang halal haram.
Nah ibu ngaharulang kieu. Oh bingung? Ya sok atuh Bu. Berburu itu boleh. Mangga bunya. Kumaha cenah Ustaz kan tadi pancit. Ya, begitu dilepaskan anak panah, plek. Jual paeh we. Paeh maot Bu. Maot berarti ibu paingan barudak teh. Pae atuh Bu ka sato mah pami ka jalmi. Nah eta. Pae eta si Kijang teh nya teu sempet dipencit kan? Halal haram. Halam. Nah makanya oleh Islam diarahkan mangga berburu. Ngan sate acan melepaskan anak panah, sate acan melepaskan binatang buruan kan sok aya nu ku naon Bu? Ku gogog ku anjing. Ku gogog sanes ku anjing. Nah ribu jeung ku gogognya ku anjing we eta namina naon? Nah nya anjing we anjing mah nu teu kengeng teh. Aya jalmi pun ternya Bu, nami sasae-sae kan di urang mah Abdul, Soleh, namina teh oh rupa-rupa. Di lembur nama Ujang Soleh, pek teh digeroan ku mana Jang Soleh, teu ngalieup-ngalieup. Tadi terminal Bu, digeroan teu ngalieup-ngalieup, babaturan ngageroan. Yo langsung ngalieup. Rewas eta si emak ngaran urang badak urang geus ganti cenah. Yo ngalik tah nu kitu Bu. Salah penempatan. Ari ka anjing ngageroan anjing kasar teu Bu? Teu ngageroan anjing ka anjing kasar teu? Teu da sidik eta teh. Tuh kitu. Mentak lamun aya anjing teu kedah gogog naon? Tah kitu. Bahasa lemesna naon? Gogog. Ari hayam bahasa lemesna naon? Bulan? Ari hayam sok naon Bu? Sokong korongok. Nah aku ibu teh di geroana kokok. Eta aya kokok cenah. Di geroana mah hayam we anggernya Bu. Ari ka hayam lemes, ari ka anjing jadi asa kasar tah asa kasar teh ku sabab istilah ieu ngaran keur anjing dipake teh kanu sanes jadi asa kasar. Padahal ari ngageroan anjing ka anjing mah lemes eta teh. Der ciga tadi anjing di geroana adul. Ya di orang sok dibarali gitu nya Bu. Ari ka dieu geura ka jalmi gitu. Nah itu tidak boleh. Nah Ibu silakan ketika berburu boleh. Nya kantun urang pas melepaskan maca naon heula? Bismillahi Allahu Akbar. Lepas binatang buruan. Kan aya panahna tah Bu. Si atanapi si binatang buruan teh nuju naon lah mun aya mah sakarat gitu. Terus kurang dicabut manahna. Satekerekepek sakuat tenaga bari teu malire ningali kumaha nyerina eta sato. Cabut we sakaligus nepikeun ka naon? Ngagaik. Nepikeun ka eta kesakitan terlihat dicabut we dirabut sakaligus. Tah eta teh dina bahasa Arab disebatna nazaa. Matak wan naziati gorkoteh tah ciga kitu ka jalmi kafir mah dicabut sakaligus nepikeun ka ku para ulama digambarkeun ciga baju anu nyangket dina kawat anu tos karatan dicabut Bu kira-kira ngageleser atau ngaberewek da dipaksa tah jalmi kafir ge kitu dipaksa. Nah tadi teh ditembongkeun tempatna di mana? Ye tempat maneh teh di neraka meraod atuh. Boroning ditembongkeun tempat di neraka. Ibu ka jalan teu nyanak SIM, teu nganyat STNK, katinggal aya topi coklat, ka dieu hurung nuju kieu. Nah, ada jual merawat atuh. Haban we di pelongan. Balaunan ketayep ningali batur culang cileung, jabat teu nganggo helm, jabat reptil, naon reptil? Rempet tilu. Geus kegebegane haban polisi sanesnya lancar batur oge maju terus ketayep pas disampeurkeun teh patung polisi keur kieu we haban aing mah cenahna seruas. Eta teh nembe di dunia nembe ku sesama manusia ini didatangi oleh malaikat
merod aliman ditembong ke neraka atuh saha nu hoyongnya Bu kusabab alim da tos waktosna tadi teh saur abi ge teu kudu berani mati teu kudu takut mati tos waktosna mah maut mata kunaon tabu jami bet maut di rumah sakit eta nu di rumah sakit kunaon jami bet ngantunkeun tah kitu kade sanes gara-gara teu damang tos waktosna sabab can waktu nama nya oge gering hidup we ibu nya saur dokter teh mohon maaf cenah ibu usianya tidak akan lama lagi oh didiagnosa penyakitna dan lain sebagainya si ibu teh asa sedih dikitukeun tapi da bertauhid sok ngaos ahkeun we da kawasa Allah masalah eta mah nya Bu gitu si dokterna beres marios keluar ti panto geletuk pasien heula dokter heula padahal saha nu sehat ya kuduna ge nu ngantunkeun teh saheula tah sabab maot mah urusan waktu petak teu kudu disampeurkeun teu kudu menghindar tos waktos nama datang nyarira engke oge makanya Allah berfirman walikulli ummatin ajal setiap umat itu memiliki ajalnya masing-masing nya tah Bu makanya tidak usah berani mati tidak usah takut mati jalan we seperti biasa saja gitu Bu terus jam 5 langkung Bu balik tos mendung ya teh tah Bu an-naziat itu kepada orang yang kafir sementara wan-nasyitati nasto dengan penuh lemah lembut ketika mencabut nyawa kita itu adalah kepada orang-orang beriman eta mah kanggo urang keun gorkoma eta mah kanggo si kafir kanggo Abu Jahal kanggo Abu Lahab jeung kawan-kawanna mun aya jalmi mukmin begitu dicabut karasana keras gowat-gowat keluarkeun KTP abi teh mukmin tinggal dinu KTP nage naon Islam nah nyabutna geuningan keras buah-buah malaikat salah alamat moal salah alamat cigana mah salah KTP tinggal asongkeun KTP tah ulah tos tabu 5 langkung tos mendung hawa tos ya Bu bilih anu jalanan nyebrang dan lain sebagainya barangkali kita cukupkan Ibu silahkan baca saja tafsirnya kurang lebih sama yang apa yang tadi disampaikan aya pertarosan Bu daya nya teu aya mah urang teraskeun deui insyaallah rebo payun rebo kasabaraha Bu rebo kadua nya insyaallah mudah-mudahan urang sadayana sehat walafiat anu nuju teu damang atuh mudah-mudahan disehatkeun tiasa teras ngiringan karena ieu kajian insyaallah disambungkeun deui dilajengkeun deui rebo payun aqulu qouli hada wa astagfirullah li wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.